yang dahar, mana tadi dagingnya Pak, yang dahar. Tadi mana dagingnya kadieukeun? Bagus ya mah saya nanti ya. Nah, Saat Jumat tuh dia. sholat. Bener. Benar Pak. Awas kau yang untuk. Cina mana dicukur, kau yang beli duitnya. Mana? Oke, dah. Bekun. Tahan euy nu ku bakal mah saheran. Yes, bau teh. Rasa heran, goreng ke sawah ah. Nah, teh saheran. Don, orang ulin juga. Itu, Yuk, urusnya beta di dia mah. Ya, yang DJS. Sawahkeun ah, woi. Ngurek ah, batur ka mananya barudak euy. Kamarana rek ngurek teh, budak arareuweuh. Tidak euy. Tidak. Don, tadi asa sih. Balik liu, ayo tuh bro. Ya. Don, Don, ayo sih Don, Don, siap. Kayaknya kecil lah Don. Siap koplok kasih tulung nanti. Siap. Pak, tuh. Kok namanya anjir? Ada murah gelas teh, terus ada jatuh promo pisan. Buat pricing, kok namanya? Enggak ada uang. Ini terenan ya mah. Ketika ini teh daging memang oleh aja. Itu kabur dah. Mana budak teh ulina? Ampun kamelinaan pisan. Oh titaheun yang daging teh. Mana ruas wae sih teh? Geus di mana? Iya, biasa rek. Iya, ka imah. Ruas wae. Mana nih anak urang teh? Si Wal. Wol, Heeh. kemarin teh asa ka sawah da mah. Teu balik-balik teh kamari. Beres Jumatan teh teu balik-balik Di sawah kemarin ngari teh. di sawah. Sawah. Sudah kayak kapangi lah. Heeh. Yang geus kieu we, mana ke lamun amprok jeung si Wal setang balik cukup cek apa? Siap. Yang daging teh. Hah? Siap, Mang. Ade Mang, teh Ayo. Mang.
bener. Goblok tanya. ruas. Ya itu 5 leutik. Heunya binya. Di mana? Itu tuh. Tadi itu mah. Kopi. Buru-buru kangen di. Jak Cigunul. Jelas. Jelas. Oh, Dol. Di mana, Dol? Tadi itu orang tuh bisa sare euy. Kepikiran wae. Tadi Oke, daguan. Yuk. Dol, orang tuh bisa sare euy. Ingatan wae si Uol. Teuing nya orang mah tah teu milunya pokona mah. Nganu ieu na ruas. Adi dapanan nu mau motorna cuk urang Kan ka urang. teuing pokona mah lamun urang ya. Katuran kan kadi. Nah, eta motorna cenah dibenerkeun remna. Teuing pokona mah urang teu ngiluan. Teu nya. Teu dibenerkeun. Di sieun tuh urang. Nah, atuh kamari yang ulin. Aku minta bantuan ka siapa, Dol? Ini juligan wae di. Si eta ae si botak we. Cuma di dieu mangan dah rumputna ieu. Haji boleh. Kum. Kabur tanggung jawab. Si Wol, aduh Wol, hampura tuh Wol. Juga teh mana tepai Wol. Nanti kan ngeprank. Maaf Wol. Si Dida euy. Kenapa? Apa tuh lah? Ya Dol, Hari tadi we buset 4.000 tingan. mah Dol. Dia teh kunaon di imah kosong teh dia teh kunaon? Tadi teh kieu Dol. Mahal. Urang teh
ada kedahar gitu ya. Terus Kayak iya nembongan deui tah si Bol. Urang lompat ka ditu. Sugan teh urang mah tah aman di dinya teh di imah eta teh. terus Malah dina teh disiksa urang. Di ka ditu pun ka dieu pun. Mana euy. sieun ngendol lah. Yang geus tundonya daguanna dieu heuh. Urang rek meuli dahareun heula. Taruhnya maneh mun ka dieu tara subuhan heuh. Daguannya. Tahun lila nya. Heuh. Jika mami tinggalkeun wae. Keueung nyawa teh deui euy. Ning Jumat di lah. Berin sok itu ah. Warna Ustad ah. Kamarana lebur teh sepi kieu. Saat maghrib man 5 orang. Astagfirullahaladzim. Kemana pemuda teh ya Allah? Kunaon jang gurung gusuk kitu? Santaikeun. Astagfirullahaladzim, niruas. Juga teh naon? Itu Pak Ustad, bantuan si Bono, kesurupan. Gimana jang kesurupan jang? Tuh di bumi, Pak Ustad. Ayo kelak. Ayo. Mana kesurupan? Tuh baturan abdi. Nggak bisa kieu ceritana kesurupan. Yang si Ustad cari kelak, dulu abdi dicaritakeun. Cari kelak. Kan kieu Pak Ustad. Mak. Aya ririwa Ustad. Abdi teh ti siang kene ti magrib. Aya tuyul. Terus Abdi teh abdi heula selamanya. Riwaan teh pas ka tadi bae ta, wengi tadi. Ieu ka dieu abdi keluar heula meser maman. Pas ka dieu teh geus tos kitu Pak Ustad. tenang. Ya, Tenang Pak Ustad. karunya tuh. Santai. Buat Keun bae kita capek heula. Keun bae. Kayak capek sorangan. Supati lu. Kolototan atuh. Awas. Assalamualaikum. Lupa balikan ngopi mah aja mana. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Buat baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah sholli ala Muhammad. Buat baik. Ilmu jasad. Allahu Akbar. Keluar mana? Bicara dia. Keluar. Sadar mana? Alhamdulillah sadar. Yuk. Minumlah. Bismillah. Maaf, Guys. Ustad. Gas. Ustad. Gas. Tadi. Diuk. Masa gur? Gas. Jadi kumaha bisa kesurupan kieu? Di jero awak ieu teh tuyul. Mata kesurupan. Si Uwol, Ustad. Oh my God, wah. Oh, nakar puas. Dulu poe ka tukang teh. Si Uwol teh ke di sawah. Oh, terus Katabrak. Ku ieu teh. Labu ka ieu, ka balong. Sugan teh teu paeh. Ternyata jadi tuyul meureun. asup ke jero ieu tah. Oh, si ganang balas dendam. Buat cariun, Ustad.
Geus terus terang eta mah. Jakeun ke bapana pada diri waan wae ku si Iwal ketabrak. Oh, tahu si itu Ustaz tuh. Si itu tad bom saha ketabrak Si itu tah. Ustaz. Ieu Geus salah. salah Gimana oke itu itu tad. salah. Mana lah laki lain Oke, Ustaz. tanggung jawab kayak gitu mah. Ya, Bedakeun ke bapana si Iwal teh maot. iya Ustaz. Burukeun bedakeun. Oke, Ustaz. Jujur eta mah pada diri wan wae maneh. Geus, ana mah laporkeun ke bapana. Daripada bapana ngadaguan wae. Tanggung maneh kuduaan. Ulah henteu bedakeun. Bocah teh kakeulala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iwaan wae. Alaki tapi alay. Lapar euy, lapar. Hayu merah. Hayu atuh. Yuk. Kayak kumpul di dirinya. Ayo. Ujukina euy. Kumaha jadi merana ieu mah? Moal meureun. Hah, cekana apa? Mah, cukil mah leungit. Cukil apa? Cukil. Urang cukil. Kumaha? Urang kemana? Di parau gitu ya? Nggak tahu urang. Ya udah kalau gitu ngomong aja orang. Leng ah. Woi, ini cukil saha Pak? Kamu sangina bagong banget. Masalah saat asar. Tuh. Kita budak mah. Kan itu balik-balik aing mah. 3 poe, 4 poe berarti jeung ayeuna. Aing kudu sorangan we nyiram pada ding teh. Mun aya si eta mah ku si eta ka Bandung da. Eta mah jaramba ulina naik angkot ke ready. Aing budak teh kawan wae. Semoga Indomie. Mana istri mana wae? Hah? Karek balik, foto baju saha di dipapake. Kolotnya neneangan di kamari teh balik-balik saya teh geulah. Oh, baju nu saha eta mah baju saha? Kolot yang udah ding nyiram. Semua kajero mandi. Udah. Tidak bae di teh malam dak teh. Tahu kan? Mana ya? Meuli cukil teh. Itu deh. Urang mah tanggi. Warga lo nu kalenggitan cukil. Mana teh mau tanggung jawabna? Bedakeun ke Pak RT. Aduh, koplo budak teh sopan. Budak teh mandi teh nyalila. Ya. Saya teh geus dahar can. Terus disiapkeun can. Kada aneh budak teh kunaon aing. Tutupan deui eta panto. Masih namolongo. Tapi nurut budak teh kunaon. Bedakeun cek pas sobri. Yang paling cukil. Laporan dulu, mana laporan ini yuk. Sieun anjing. Sieun naon bae kayak ditewak polisi kumaha. Udah resikona dong. Daripada dijunjurigan wae maneh kamari teh nepi kasurupan. Mah maksakeun ngomong ka bapana. Jujur, mungkin aya ditewak polisi. Coba dibere kopi. Pada junjurigan. Sieun anjing. Oh, ini dah rela. Darlanya sanggup asak ya. Biasa ada siapa.
jatuhnya sok lama baskom yang cukil. Ya. Wah. Segera ibu diberean wae. Ampun. Ya. Wah. Oh, kamu dak teh. Wah. Mesti sadiakeun ieu dahar. Kabur ki manehna tinggal dipelukan uyah. Wow. Ya, Bunga di dalam orang kian. Buru tuh. Buru. Buru. Atuh di dalam we. Buru lah. Buru eh. Buru tuh. Mana? Atuh buru. Ya ampun ya. Assalamualaikum. Itu doana naon ngendap-ngendap. Cieun rek maling odading we. Aya ada beli Pak. Lagi naon? Aya ngobrol. Tadi ningali si Wol tuh di jalan. Itu Pak. Tuh Pak. Yo. Nges kade deh naon. Ayo naon di teh? Ini kan kasieuna itu. Pak. Hah? Ulah pahayo atuh sok sana ngomong. Dulu Pak, gitu Pak. Dulu Pak tong ngambeknya. Moal mau ngambek emang kunaon gitu, mana emang nyariin salahan naon gitu. Dari Wal beres putra Bapak. Heeh. Emang kunaon sih Wal teh nyen masalah budak teh? Nah, punten lah Pak. Kunaon eta budak kita balik bieu ge cicing wae. Eta Pak. Si Wal teh katabrak Pak ku abdi. Ngawat Pak di sawah Pak. Ampun. Lu balik sih teh. Balik cukil dia. Kurang ajar sih. Hah? Masih ada non, hah? Anak aing kemana, bro? Hah? Anak aing usir kumaha ku salah apa itu, hah? Aing bukan salah. Orang bangsat sih mah. Pak, ampun Pak. Aduh. Hah? Pak, ampun Pak. Pak, ampun Pak. Salam. Mas Sobri, teh ieu mali cukil teh. Laporan teh ti warga lagi cukil. Tah. Ya aku udah letik maling cukil, Tat. Aneh-aneh wae jang naon manehna coba. Jeung di maneh naon tuh ngurus-nguruskeun maling cukil. Anu leuwih penting sih teh. Hah? Aing keur nyiksa ye jelema ieu jeung jelema ieu. Hah? Maneh nyaho teh ieu? Ieu nu ngabunuh anak aing si Uwa, anak kesayangan aing. Tadi sih betul nyaho, itu teh anak kesayangan aing. Aing teh nyaho, maneh orang penting di dia. Dia budak bukan ieu. Bawa aing tanggal nyaho. Laporkan ke polisi. Hukum anjing. Ya kesementaraan anak aing. Bawa. Milu kurang, Bro. Jadi milu mali cukil. Wow. Nasib mana apes pisan. Selila ditinggalkan ku indung maneh. Bapak karek gedek deket jeung randa. Maneh geus ninggalkeun bapak wong. Mana sesuhan loba sia mah. Bapak teh sanggup mun kudu hidup sorangan. Soalna eueuh nu mencatan. Jeung eueuh ditahan wong.